kemarana sih? Saha? Atu si Subek ning si Memet. Tanyaho aing ge hareas meureun. Pirapu nawae ku ari hees keneh. Lah, budak Yumin, puguh pagawean hees be unggal poe u kegiatanna. Eungap merintip nele kehirupan tak seindah mimpi. Bisa jadi. Min, si Alda tuh. Ih, pokoknya. Kedeng aing ka si Alda heula. Hoho. Alda. Eh, si Yamin. Nak ke mana sih ya? Nek balik. Oh, kayak aing sore kayak mesianya. Ih, nek naon? Ulah lah, saya masuk hayang ngopi kena di mah aing. Moal koda, tenang aing ge moal hayang ngopi. Ju hayang naon sih ka imah aing? Atuh teh hayang nanaon, cuma hayang ngobrol-ngobrol bae jeung sia. Ngobrol-ngobrol doang tah. Atuh hooh. Kulap amat aing ngalayanana. Anjay, belagu amat si Alda. Amun teu kulin ka imah aing mah, kudu mawa kadaharan, ampe aing ulah asup angin ngobrol jeung siana. Emang siang dibawa kenaan Alda? Siya tau nyaho aing, aing mah jelma loba duit. Ho tah? Ho lah, aing mah goreng-goreng ge, dompet mah tebel bae. Oh, berarti bibir jeung dompet sia saruanya sama-sama kandel. Eta sia sok mau mawa bibir. Ho Min hampura. Yuku maha, kajen ulah aing kaya mesia. Ho kajen, asal masih mau martabak bae kaya mah aing na. Oke siap, karang martabak mah litik bagi Kang Amin mah. Hos ya nya. Tah gitu, karak mah resep aing Min. Ulah sieun jeung Kang Amin mah, hayang nenaon ge pasti dibawakeun. Oh, hong geus aing nek baik lah. Ke sore lamun sendok ulin ka imah aing ulin bae. Oke, calon bebekku. Pan ngajab bae weh tabiwir. Dep, tukang martabak anu paling ngeuna jeung paling mahal di mana sih? Cindek meuli martabak tah. Oh. Asik, cenah naon bae aing keur lapar. Naon deui aing meuli martabak lain jeung sia. Terus jeung saha jeung Min? Jeung calon bebek aing lah si Alda anu bae nol ngabaranyai. Huh, bejar teh mandek meulikeun aing kitu sia. Hong geus kieu ku aing sia dibelikeun. Tah mun kitu aing resep Min. Sia ye. Yo di mana tukang martabak nu ngeunah? Tuh di ditu Min di pasar Rebo. Ngeunah si martabakna. Nu bener sia. Oh. Lamun jam sakieu geus buka kancan ge. Enggeus meureun lah. Yo daek sia ka ditu. Beli martabak tah. Lain, tapi kita tutup tukang martabak apa ulah jualan. Suwe sia Min, pajar teh main kita beli martabak gitu. Atuh olah meuli. Daek mung sia ka ditu. Tek bae Min aing mah. Kadi ge duitna. Hongges pake duit saeula engke ku aing ganti. Paneng mah teu boga duit Min. Huhu, ulin teh kos kotok tilok mawa duit. Ripuh. Kumaha ge Min? Jaing mah jelema belangsak puguh. Hongges. Bawa ya dompet aing. Belikeun kana martabak kabeh. Sakalian jeung gerobak-gerobakna mamang-mamang segala. Mahar amat Min. Hongges gera nanggon aing dieu. Met, kunaan sih ngelamun bek? Tuh kunaan bek? Lah bohong sih ya, keraya masalah sihnya. Entah kok bek. Terus kira ngelamun kenaan sih ya? Kiel bek, sebenarnya mah yang bogoh ke si Alda. Terus? Tapi yang bingung bek, kira-kira si Alda bogoh untuk aingnya. Met, kos gitu dijen bingung. Geran emak be, aing maneh na bogohan, maka kira terima iya. Men tembak-tembak bae si ama. Yuh, si Allah tebukun ka aing. Yuh, kayak ditolak ayo. Tunggu stresi kok lah ditolak mah. Ih, sindak, menyala laki si ganteng aing ditolakin hebae ku bikang. Ay si ya, ngerasa si ganteng mah, kuduna pede lah. Oh si nya, mal mungkin si Allah tebukun ka aing. Oh, kudu gitu, kudu percaya diri hirup mah. Oke lah, kayak kong tembak si Alda. Geraan atuh tembak si Alda, bisi kepilihan batur. Oh bener, ulah sampai aing milaan pokok nama. Oh lah. Kori baik tuh nyak aing nebak si Alda nak. Oh nggak segera tangkan kayak si Alda. Oke, dokun aingnya. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Memet, aya naon, Met? Tu aya naon, Dak?
tadi mah nekajakan ulin, namun alda tuh sibuk mah. Oh, ulin kemana tuh, Met? Kemana, Be? Nu penting orang bisa ngobrol-ngobrol duaan. Aduh, ayo ngobrol mati dia, Be. Atuh ngobrol dia mau mulai endah lah. Mulai endah kumaha? Lu sayu, Be. Sekalian orang udah kamu serius. Oh, honggus sayu. Woi Min, sorangan bae mentang-mentang jomblo. Eta sia, sembarangan amat nyebut kain jomblo. Emang kenyataan kan sama jomblo? Hooh, emang aing jomblo, tapi aing mah embung disebut jomblo. Dih, aneh sia mah. Atuh tuh pantas bebek, banget kos dilan kieu disebut jomblo. Ganeng sia, tengah acah hirup teh ya. Emang aing mah ganteng bek, tok sia, banget sih kos iki salak. Lamun lain anak jelema geus dicekek koeng sia. Walas cuy, walas. Ulah emosi. Eta bewir ulah dimenyon-menyon pinajiseun. Bodoh, daripada bibir sia teu dipenyon-penyon ge pinajiseun. Ulah salah sia. Awewe mun geus nele bewir aing kutap ketap. Aing utah aing geus ngebacot sia. Teu percaya sia. Min, ya martabakna. Wih, martabak mantep ya. Mantap, mantap. Eta nu saha? Ya itu kain meren ya dompetnya panggis tah gara-gara jengan yang si Subek asik kenalan bro cek adil lah pelit jatit sana kemana bilatong kepo ih misalnya ini gerbuka yang lapar ya si hayang gitu oh hayang bae yang si emah ya ih pelit sih ya sajin lah yang capek-capek muli Dak, panggung dulanya, orang di kulitnya yang nginum ulan. Oh, hee, Met. Jaya tamah kok si Alda? Oh, si Alda ya tamah. Alda. Sia Min. Sia kenaan ti dia? Kernungguan si Memet. Nangguan si Memet. Heeh, si Memet keur meuli cai minum heula. Geus atuh, naon nangguan si Memet? Mending urang balik. Dek naon sia ngajakan aing balik? Ai sia kumaha, Alda? Pan aing tadi geus ngomong deuk aing mah sia, geus mau martabak segala aing. Hoonya Min, aing poho. Aduh, kumaha sih? Hong saya balik. Woi, belatung langka, ngajak kemana si Alda? Naon, si banteng Spanyol, si Alda mah diajak balik waing. Aduh, Kak Asep pun ngajakan si Alda balik. Kan dia jeung aing, baiknya kudu jeung aing. Geus, dak ulah ribut bae. Min, geus urang ngobrol di dieu be, ulah di imah. Atuh mal endah ngobrol aya banteng Spanyol mah. Kajen lah, urang ngobrol bareng-bareng bae di dieu. Da, tapi urang rek ngomong serius, ngajakan ulin Alda ge. Eta sia, nek ngomong serius cenah. Ganing saya belatung langka. Ndok ngomong naon gitu, Met. Moal endah ngomong ke, hari ayah si belatung langka mah. Aduh, emang ndok ngomong naon sih? Nyaho, cobain yang ngadenge, serius amat sih, dak. Oh, nges kia, dak, disaksian ku si belatung langka. Bahwa orang rek ngomong, orang bogoh ke Alda. Wawannya, nan saya nembak calon yang bebep aing si Alda. Ganing saya, Men, lo kan ngomong. Disini cang kemos, pengen sebut sia. Kumahanya, Met. Alda bingung. Atuh ulah kudu bingung, dak. Ari buka ka urang mah, tinggal ngomong doang sih. Najis pepedeun. Nges, dak. Tolak bae ulah ragu-ragu. Dasar banteng Spanyol. Nyamar bae sih ya, kos listrik. Alda tuh bisa ngajawab, Met. Alda bener-bener bingung. Bagus, dak ya. Nges, Met. Kuduna siapa, kak? Mun awewe tuh bisa ngajawab. Berarti manehna tobogohin ka sia alias manehna isina nek nolak sia soto sia bela tunang ka ih dibejaan na terpercaya ka bos beling emang hoki itu dak Hemet maafnya Alda tuh bisa nerima Memet oh no sakitnya di mana Met di sini Thank you.
ari aing anu nek jujur ka sia. Sebenarna aing bogoh jasa ka sia. Sia serius, Min. Juyu ceritana sia nembak aing. Atuh hooh, ieu aing keur serius keur nembak sia. Atuh sia mah nembak sih, sua sia bae, eubeh jeung lembut-lembutna. Bahasa mah kajeun da kasar ge. Nu penting mah hate lembut tulus, cinta lope mencintai kamu, Alda. Kumaha sia daek mung jadi kabogoh aing? Dijamin dah sia jadi kabogoh aing mah bahagia dunia akhirat. Heumin aing daek. Kumaha da kurang kadenge? Heumin aing daek jadi kabogoh sia. Serius kan? Hooh. Yes, yes. Ya. Martabak spesial buat Alda. Mah anjing bawa kabogoh, mah anjing bawa kabogoh. Ah. Action. Oh, enggak sih ya. Dompet aingnya bawa ya, kabeh. Eh. Alas hut. Ayo lompat ke tempat ini. Action. Oh, enggak. Bawa ya, dompet aing kabeh. Martabakna jual jeung mamang-mamangna. Mah, martabakna jual ku manca. Oh. Beli. Bye. Kepo, geus geura ngopak bae jeung si Subek si Latif. Eh, salah. Action. Emang hoax itu dah. Homet. Geus geura hay. Oh, dia mah. Sorry. Jangan sorry. Sama langsung sorry bae, cantik. Bacot. Aduh gitu merindel. Hah? Aduh, syuting kehujanan ripuh. Ripuh. Ek saya buat apa? Yo kumaha men, lanjut ada. Ya, ayo pusing ripuh ya. Masih ada isu PLH. PKL. PKL. Sekolah.